Hehehe. Nah, eta aya pentul korek. Meni kitu. Da urang teh jelema yeuh, di imah mah urang teh dimenak-menak ku indung urang mah. Ah, sia bong bebenyit. Maneh budak keneh, nah pipilueun. Ah, da teu paya ningali nu ruang riung, sok hayang ngiluan diriungkeun we urang mah. Eh, ieu mah ririungan khusus nu geus boga pamajikan. Juga itu ameng budak mah ah. Ah, meni sagala ulah, jiga aturan pamarentah wae. Eh, tangkil kadon kukulutus ya. Oke, tanpa basa urat, basa-basi, urang kawitan. Sim kuring ayeuna bade ngadata warga nu aya di dieu. Sok, anu sieun ku pamajikan mundur ka pangker. Aduh. Hebat maneh euy. Saha nami teh? Daslim. Bener teh sieun ku pamajikan? Eh, we. Jigana jelema wani ye. Ah, henteu oge sih. Har. Terus naha atuh cicing wae? Duka da abi oge dipibarang ku pun bojo. Tuh. Oh, gitu. Heeh, sia ge mundur atuh belegug.